Bu aya hayang udud kieu Bu. Coba hujan kieu ngopi udud tegap kieu mah ya. Mantap. Ya, urang ka tonggoh, urang ka imah si Daniel. Enak udud. Pasti bageun mah ya. Ah, ayah masuk lila dah. Moal hayu. Nah, yuk tuh, tapi sakedeung nya. Lila teuing. Moal sakedeung meunang geura pasti. Yuk. Yuk. Jauh coba hujan ya. Ini laleur kieu ih. Daniel. Oh, Bu. Daniel. Aduh, si Cek. Ka dieu ka jero. Eh, kebenaran aya maneh ini. Digeroan ku urang da tadi maneh euweuh wae. Aya naon, Jack? Maneh boga duit teh Nil euy. Aduh, teu boga seperak-perak acan euy. Tuh, kopi ge euweuh ududan. Aduh, urang mah sebenarnya ka maneh teh karunya Nil. Nya naha make karunya ka urang? Heeh, karunya ku sabab maneh teu boga duit saperak-perak acan. Jadi teu bisa mangmeulikeun uing udud sabatang-batang acan. Ah, si goblok. NANI? Aduh, si Jack lalampahan tengan kitu wae di baheula nya.